Selamat datang di episode 48. Selamat menyaksikan. Iya, kenapa? Bingung, Pak. Coba orang omeannya. Tuh. Tinggal lihat tuh. Alus deui, Oh, rus, Gus. Tuh. Iya. Tentang deui sih. Coba orang tumpahkan. Motor jadi leutik gitu. Dun. Kulan, Pak. Nyaksian meureun maneh tadi. Tuh, Pak. Nyante nyaksian oge. Beureun ka kuping ku Arul. Kunaon bet ngabohong atuh ka bapak? Ngajar labuh dina sebeda si entuy. Tapi kenyataanana malah labuh dina motor. Tadi nubogana datang ka dieu minta ganti. Masih untung, masih syukur keur bapak. Eta jelema datangna sopan. Teu kabayang tah ku bapak tah lamun anu boga motor bapana nu datang ka dieu. Bari amuk-amukan, sedengkeun warga di dieu tetangga pada nempokeun. Ngerakeun eta teh ka bapak teh kitu teh. Kahareupna ulah make barang-barang batur teh ulah lah bari teu tanggung jawab akomo kan aru teh tanggung jawab bapak keneh kan keur mah aru teh kan sakola keneh teu boga SIM teu meunang sebenarnya teh teu boga motor teh engke ge lamun geus waktuna mah ku bapak teh pasti dibelikeun motor teh. Da pikiranan deui keur bapa mah da ukur arul wungkul cing. Kasaksianan ku Arul. Ari bapa mikiran saha ngarukun mikiran Arul. Eueuh ge diayayakeun keur Arul. Ngan Arul da kudu nurut. Geus ayeuna mah tong make barang batur nya. Ulah lah pokona mah. Barang naon ge ulah. Make nu batur mah ulah. Kamari teh si Ucep teh bener teh si ngomong gitu. Si obat itu si Acecep ngobrol. Mun ngabohong kumahnya si Ucep. Meureun karunya si Wati tadi baturan ku Emar ayeuna teh. Minta maaf weh nya Emar ka si Wati. Karunya baturan ah ku Emar. Mana nih cager? Mana nu baru? Iya, nges. Kempes sana mayok. Barengan urang. Kamar bebeja ke bapak manena, abu sampai ti urangnya. Karungnya si entu ite. Kasihanan. Orang langsung ngomong labu na motor pas cari kanan tuh. Da anger nyahuan bapak urangnya kamari. Semua sepeda urang ke bapak manena kita rusak we. Tidak mau diajreng-ajreng iku bapak urang ieu. Ya arek kemong nanya. Kasihanan. Kamari babaturanna si Ojak teh ka imah. Nyaho. Oh, nyaho orang geningali.
Nali bana bitu teh kan teh. Oh, siapa? Bawa ke mana? Untung teh di ajrut-ajrut oge. Enggak ajrut. Gepeng. Bebentukan deh. Bercetak. Oh, duit. Oh. Iya, yang mana? Guru. Nah, iya. Duit nang dia ngagantian motor, motor cuci arurang ya, tapi hampura we ngan sakieu kan bae yok dah geus dibener mah tur ageu ku bapa urang naon urang kamari ningali nambah bejad urip moal yok bae yok keren bae we tak bisi mana teh dibere jajan dibere dibere yok bae teh naon keur ieu kenyawan pasti dicarekan kenyawan matur lumayan ru jeung jajan ru samingguan. Woi, naon? Bungun cina unggu. Ayo ru. Bisa belikan iwe. Naon? Kaleci. Ah, belikan kaleci we yok. Balik mbak itu. Main kaleci. Jeng daharan aja umi. Bebarengan we kan? Nyantong urang ah. Meni mana mas ya? Gak semua udunan pang letikna. Main gitu atuh. Kurang weh jeng. Sosok ngot saya gede. Ayo titip. Itu kurang ge. Ayo. Kado di jalan ah. Yok nih coba ningali buku mana teh. Ku tadi makan nasi. Ati. Ngapal kena nasi teh mana tuh? Ah ulangan kan eta orang di hair ulangan tadi. Nulis jeung Inggris. Cih, wow, Indonesia. Pan di hair na. Ah, Indonesia. Kudu ngapalkeun ieu mah teh. Iya, ti ayeuna keneh. Iya, betul tepat sekali. Good. Ameh isukan. Beres. Nah. Yang satu. Ti ayeuna sudah ngapalkeun. Iya. Ya udah. Tapi kita mau kemana hari ini? Kita beli kaleci. Oh, iya. Ya udah kita jalan aja entuy. Iya. Hayu, hayu. Kenapa kamu entuy? Nuwat-wat. Oh, kamu pasti ngelihat bayangan kamu sendiri. Sehingga kamu ngegebeg. Yes. Entuy. Ya. Kamu ke warung BL-nya sendiri aja. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ya, soalnya aku mau kiih dulu. Iya, nggak apa-apa. Ya. Nuwat-wat. Ya. Ya, kamu sendiri aja. Nam. Oh. Ya, entuy. Pilihan helah sendal. Oh, soalnya aku sereg. Oh iya, itu jempol kamu cinta rontot. Iya. Nih, pakai aja sendal aku entuy. Entuy. Pas. Ya. Aku tunggu di sini aja ya entuy. Iya. Ya nam. Goodbye dadah. Goodbye entuy. Ih entuy mah lama sekali. Padahal aku udah lama nunggu di sini. Baru aja diomongin. Udah kelihatan si cucu ngurennya tuh. Cuy, bentar dulu atuh. Kamu itu beli dari mana? Tadi aku ngadik-ngadik ke sana. Iya. Terus ke Tonggo. Oh. Belinya di Lebak. Oh, di Biuncum bukan? Iya, betul. Kamu pintar. Oh, iya. Tadi kamu bawa uang berapa? 1.500. Itu kelecinya berapa? 100. Oh. Berarti kamu memberikan uang pada Biuncum berapa? Satunya itu 10 perak. Oh iya, mie-nya kamu enggak beli entuy. Oh my god. Oh, aku lupa. Ya udah enggak apa-apa entuy. Sekalian aja nanti beli di jalan. Iya. Ayo. Ayo kita main. Ayo, come on. Kita anak-anak. Genep 8. Tuh. Goreng mana mah? Naon goreng naon tinggal lihat ya, tuh bener pakai panon. Kurang di imas ya sok gambaran di sini. Sudi. Iya bener. Pokoknya mungkin pelajarannya gambar guys. Kan saya channel lain mangis ngegambar sintuy we kitu kuntuna sing rapang. Tuh alus nanjak mundur tapi alus sih. Enggak. Banyak lecenya. Ini aja balik. Gambar baru. Yok. Ini ya. Halus bolong. Maaf ya, aku tadi lama. Iya, kelamaan. Soalnya ya. Jauh ngedik-diknya. Kayak tengen nah, nanti. Eta rek ulangan isukan bener ngapakeun. Ulangan naon? Bahasa Inggris. Mana Bu? Orang banyak kelasnya. Mana nu ganteng? Emang nu diomongkeun bakal aya di soal kitu? Udah gitu. Lamun nu diomongkeun bakal aya di soal kitu? Ya ada lah Wawan.
Ya Wawan, enggak pernah tahu ih. Ayo kita main oyok. Wawan. We, aku mah ini apa? Nih, ini teh berebekan. Pengen itu. Lain kitu kurubuk meureun beuteung teh. Heeh lah. Kade salah tri di. Heeh. Budar. Ai acacep nyarios naon kitu ka emak. Kunaon kitu? Marte jadi ngabaeudan Wati. Duka salah Wati teh naon ka Emar. Tapi basa keur itu teh Emar asa nyebat-nyebat we nami Acecep. Da Acecep mah nyaris ka Emar, nyaris ka Emar. Emar leuwih geulis lamun dirembaikeun rambutna. Pantes atuh. Nah, Acecep nyarios kos kitu. Jadi we Emar teh resep deui ka Acecep. Ieu Acecep. Marte ayeuna mah jadi kaditu hoyong ka dieu hoyong. Keur itu nyariosna resep ka Aojak. Terus ayeuna resep deui ka Acecep. Nyesa we satu hati. Nya, tapi jadi tarieut ka watina Acecep. Wati teu apalna naon tapi dibaeudan wae ku Emar. Da angger Emar di rembaikeun rambutna. Angger gelisan Wati. Wati. Anjir, sampai sana, Nay. Wati, ternyata firasatku benar. Mar. Mar, Acecep nyaros Wati gelis teh sanes berarti Acecep resep ka Wati. Geus Acecep tong ngamu bodo we Mar. Dambar mah tos bodo. Wati, Acecep angkat raya. Sekali-kali mah ari keur pasien teh ulah sok muntang banting. Karunya si Emar bisa apaleun. Langsung tangtung tangteng tong prai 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 gembreng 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 kaca gembreng gembreng. Rat prem. Cing balik itu ye kumaha teh? Cing naheun brentreng. Tah ieu teh kaca maneh ditoy. Kok sedu maneh ngabrentreng. Tang. Mungkin Wati, amang sih itu ageng nam nih teka tinggal ku Wati. Emang teka tinggal. Siga nama Wati teh nuju aya kabingungnya. Teh bener Wati mah tekunan naon. Ya aya ngobrol atuh yuk. Ngobrol. Sok aya naon Wati teh. Mudah-mudahan amang tiasa ngabantos ka Wati. Wati teh bingung mah uha
Kunaon, Emar teh make kaos kitu wae ka Wati. Wati teh jadi capek hate dikitukeun wae ku Emar. Oh, kitu. Emang kunaon kitu? Pedah tadi, Emar teh ningal Wati nuju ngobrol sareng Acecep duaan. Padahal Wati ge terang da, Emar teh pasti terang Wati nyarios mawon jeung Acecep. Langsung angkat teh Emarna teh. Iya. Oh, siga nama cemburu meureun. Tah eta Mang Uha. Terang meren Mang Uha ge. Nya, janten kieu Wati. Kan Wati kan tos terang. Sifat Emar kos kumaha. Tah ayeuna Wati tong saruana. Jadi kedah apa sifat Emar teh kos kumaha. Gitu. Jadi misalkan Emar ngabaeudan tah, Wati ulah ngabaeudan deui. Nya, amang hoyong istilah nama Wati sareng Emar teh tiasa rukun deui. Sok gerak pulang ngabaudan di caketan di Emar. Ayeuna Wati bari ka mana atuh? Nya eta Wati teh bade milarian Emar. Oh nya atuh sok milarian Emarna. Nya nya antos satunya Mang Uha bade milarian di Emarna. Mohon atuh. Terus tadi Mang Uha punten Wati teu ningal Mang Uha. Teu naon Wati? Meureun Wati nuju bingung. Nya satunya Mang Uha. Hatur nuhun Mang. Iya, Mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kira tuh, hai tuh, eh mulai kira ada gue, nggak kena, awas, ayo aku dulu, sok, akuin, buru tuh tuh, oh jauh ke kolong akunya, bentar, aku dulu, awas, kenaan, mas, kalah ya Cimar, Cimar sorangan Waimar, sendiri aja, ini nggak nuanang tuh, ah iya tuh, gaduh tuh kalah Cina, itu gaduh, jay, mesra tuh. Nginjem weh. Di meser weh. Nginjem weh namawan hiji. Ya, meser weh. Nya, meser nya. Tapi menang iringan tak? Menang. Menang. Ayo meser weh. Wawan emang kata nya. Tapi emar kan gaduh sakia cisna. Ngeken weh, main tak main. Seur sakia mah. Nyata satunya. Wawan nah, kedua. Alasnya. Nya mar, saya tak pahit kau juga ada mar. Nya. Awas, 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 yuk. Hop. Awas, nah, buru tuy. Jauh. Ayo. Si Mar, kamu dulu. Iya. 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 Wow. Si Mar ya. Bisa. Bisa cek salah atau bisa. Ayo. Dut. Entar. Entarnya. Dut. Dut. Tuh. Iya. Oyok, udah oyok, mati mah mati oyok. Alam, ini koret. Ayo tuy, ah itu koret, maknya ting koret. Ayo, Manela. Man, ya. Ini itu saya. Entos. Saya tuh. Tuh, sir. Tuh. Wan, yang kena tuh, Mar. Ya. Ah. Gak boleh batu ingat. Wan. Oh. Banyak-banyak sekali, Wan. Mungkin ya, lima ya. Nusaka tuh mana? Ayo, jadi itu. Ayo, Wan, masang, Wan. Bodas, sir. Oh, neng. Oh. Ah, duta. Oh. Tuh, kamu mati? Iya, aku mati. Oh. Di yang aku kebawa, Mar. Mar, matiin ini, Mar. Jangan, ya, nanti Mar. Aku matiin. Jangan, Mar. Matiin. Oke, ku Mar, paehan. Sok, Mar, jagoan. Oh. Urang heula turul. Tuh ulin atuh tuh. Tuh benar. Nah, teu bisa nyentang can mau. Ya udah biasa aja atuh. Pokorongos aja ya. Tuh, mana? Ah, Solan. Aduh, beres Mang Kaleci. Ada Mang Ajum. Awas, Wan. Oh, sial lain kamari budak tiluanan kayak mah aing cenah sial lah buana motor, motor ka bingkong segitigana itu. Enggak tahu Mang Ajum. Anjir, Indonesia. Ternyata bapak balik siapa? Bukan, itu bapak aku yang ngerusakin. Gemuk siat, senang kamar nayangan budak duaan tiluan. Bohong, mereka mah jangan didengarkan, Mang Ajum. Tidak, gak siat. Ya, udah lah, mau ngobrol teh. Ini aku akan lagi main. Tolong. Balik siapa, gak baca teh.
Bener Mang Ajung. Itu. Iya tuh marah-marah. Ayo Mang, main Mang, berani enggak? Eh, ayo Mang belum. Belum enggak kok teh. San. Dari mana Kirnan? Ngasuh bapak. Gede di asuh. Bapak asuh. Mang. Tapi ngke gantian mah. Dua mar. Awas ya Mang Ajung muntah digentosan. Kok aja digantian sih tuh bawa bacot tinggalan. Tas lima. Ayo balikan dia tuh yuk. Ayo Mang, kita main lagi. Dua dulu. Aku bisa kabur upai. Dulu yuk. Ya udah. Kurang. Mana teh ngomong naon Cirul? Awas tuh siapa lo? Itu mana? Itu poles. Tuh dapat. Dut, banyak. Kurang tuh gitu. Siapa aja isi ala ya? Enggak jauh tuh jempol. Oh jempol? Iya. Yuk, salah. Tahu urangan? Aku dulu atuh. Itu si Umar lo lah itu. Aku kan tadi moles. Oh moles ya. Udah, awas. Main, main apa? Ayo, orang urang mau urang. Tah, menang. Sok jempolan itu tuh. Oh buru ah. Wan, Mang Ajung matiin Wan. Barin ada bual benang sok kakolot masia. Nang gede. Si Semar nggak dukung teh hidung. Wan. Ngoah, mau benang kok aing. Pi, ya. Ya. Kela kela. Ah. Wan benang. Oke, ayo kembali wala. Gampang loh, Bang. Kalau cinta. Tahu orang ulin berarti. Bisa elah ya, lain bisa elah. Ada. Banyak, ada dua. Mau diganti mar nya? Enggak kalem ya. Heeh. Ih, budak yang ngintil. Air kagok udah lagi risi aing dah. San, geus mana-mana dagang di dieu. Bak mana mah sina ieu we sorangan. Biarin aja, Mang Ajung mah. Mau nganjang. Tuh, san tong pemilu. Wan sia tong lo bacot, ku aing beakeun kabeh kalian cina. Marah tuh. Nya. Ayo, Mar. Ayo, Mar. Awas. Bawain kamu dulu gitu. Ike helat tadi pulangnya deh ulangi deh. Ike helat ulangi deh. Aku dulu dah. Sok gak ada. Awas. Kan. Oles. Oles. Duit di. Duit dat. Ayo, Mar. Eh, yang menang. Ya kan. Duit. Namun diasongkan karena garis mah duit. Udah, bur. Eh benar. Atuh benang kan. Nah, jadi benang kan lelehan. Katanya duit. Iya kadi eta tata tata tata. Eh, terus terus. Aduh. Yang curangnya pasti kalah, Wan. Awas nih. Liatin. So. Duit dak? Enggak. Yang ngalikin curang pasti duit terus. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Beli lagi. Tanya kayaknya orang oge. Set. Rangan, Wak. Hebat sekali. Cuman. Rangan, Rut. Mulai cos. Pati. Itu. Ayo, Amang. Sesarengan. Mangga sok ayak patimu pada Kak Umar. Maren. Ayo, Mar. Ya. Oh, terang lu arok. Eh, lu turun. Nah, nah, terang lu cincing. Sayang naon? Naon? Gitu manet sih yang sayang. Hanya ho. Tuh, kasih entuy. Oh, jagoan Inggrisna. Isukan ge penting sora atus remedialana. Bener? Heeh. Heuh. Tuy. Babangus Anda problem. Yes. Thank you, yes. You crazy. Yes.
Good job. Thank you. Yes. Ning bener yok jagoan. Antuy. Wat. Bahasa Inggrisnya sayang naon? Sayang. Oh, sayang. Babi. Dengan babi. Hari bahasa Inggrisnya babi naon? Pig. Oh. Nanti satunya pig. Pig. Yes. Ate. Pig. Wawan, ayo wati salah naon ka Wawan? Geni wati disebut pig. Aduh, kurangin lah tuh cuy. Les, males mih mengenang hiji euy. Sok buru. Tuh. Ayo dak. Males euy. Kurang main deui. Aing geus mau lieu di sini. Di sini. Udahan. Masuk ke mana ya? Ngesan. Udah. Aisyah maksudnya kumaha ya? Ngesan. Mau kaleci. Oh iya aing geus ieu mau kaleci mah. Mang bohongan. Bohongan ieu teh mau di. Kita mah bercanda. Kita geula. Lihat mah, lihat ningalian bodona. Teu ningalian, ningalian eta nu alus. Eta. Awu dong. Gitu. Ayo urang. Wow. Teu salahnya. Pokona sampai jumpa di episode berikutnya.